Tahun? Jadi mualam nilami? Insya Allah ngaus temuan nami teh biasana jamaah ke batak rumsi komodai isukna ditagi kubang otak ruwet mata pusing tujuh bener ya ayah bang keliling jadi ayah di kiwuring mah ke musim kembang plastik buka di dia katepannya itu katepan itu oh berarti ting tidih tuhla ting tidih lah kembang plastik teh ari kembang plastik teh bahasa Indonesia na bunga plastik teh ayana bisa bunga harian bisa bunga mingguan bisa bunga nanti bunga bulanan ngelowi alusna bunga ayah nama bisa al berjanji ngaran majis taklim etak anu bisa al berjanji ternyata embe ulu kopa tapi kentara tangan salaki ya dipal waduh lu sorangan nggak secukup nih ngaran lamun awa hiji pasti diteang lamun awa wae berarti katempu disebut tanggung oh. Ayah dia ayah akur teh akur iya mah ngobrolkan di lembur dan ngobrolkan orang dia adik mah kan cek adiknya dukati dia helak dukati di tuh helak di mana helak? Iya cek dukati dia helak Allah matali matali mamarik gena kok gak hutang gena? Iya dah hirup mah tepukuh lamun orang teboga duit apa tengenang boga hutang teh hirup mata buku lamun urang teh boga duit mata kurang ulah loba tok aja tok pikiran bae hutang ayo mah urang sholawat supaya urang loba doa duit tuh pamajikan perasaan masalah kita mererek letik rek kedege da urang kudu narimakeun aja tamun kira-kira nangke tanggal 28 Ramadan iraha ke lebaran teh lebaran iraha tanggal hiji sawal eta lebaran catet nya bisi ieu masih ada tanggal 28 Ramadan salah kita yang kita barang kirim ke Ece kira-kira tak Ece bakal kumpah lamun cek salah kikir mama wajah na bapak teh sakit kemampuan na na tilu kue deh urang teh rek lebaran cukup teh cukup ya ya duit 5 juta beakan ku mama ke jembar udah kira-kira nak urang nyebut alhamdulillah iya papi bebek mama
payana bapak teh geus sakat terkebok ku saunyang kinyem ka tatangga ka dulur ka lanceuk ka adi eueuh nu mere. Ngan sesa duit ieu aya pamulung teuing murang teuing kumaha bagi duit 5000. Cukup teu cukup mamah payana jejehkeun keur isukan lebaran kira-kirana kumaha? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asia teu mikir atohon. Oh, sok aya ka salaki sosorogot popolotot teh ieu. Osok ayat ini osok hadir ayna hadir la ilaha illallah dung keripit hai si urang lawang bibir nyungcung teu boga duit kasalaki ngajak perang teu bae teu salaki teu balik-balik nu penting mah la ilaha illallah. Bapak 5000 bapak nuh oh, bapak nuh bapak iya kakak sama radinder bapak muntian sama kakak sata bener istri yang soleha buru-buru kapatan muli kalender sata bener dan cek pas cek salah kege ker sata bener ulang yang kandung gratis kalender teh deh beli urang dah kepada kene beli urang cek bapak nanti mah ini kusik tersugan ayo opion ayo pak sosok purba kadir gunting bulan Januari tak bapak iya leten bulan Januari mana mi mari coyong sambal na bulan Februari bapak yang kopi di Januari Allah wassalim wassalim mabarik. Jadilah istri yang soleha, ibu. Nampikeun naon saban-saban perkara anu dipaparinkeun ku janten. Tarok ge ulah ngadeudeungit jasa salaki teh ulah duit deui, duit deui, duit deui. Sabab aya jamaah simkuring ahli pangaosan tapi keun ngadeudeungit jasa salaki. Pak Ustaz jeung abdi mah punten ieu teh bade curhat. Aya naon euceuk? Abdi rumah tangga puluhan tahun jeung bapana. Ini asa tawang ngajari atau aja rek ngobrol mah ngobrol kok atuh dah abdi teh puluh kasahan deui bingung puluhan tahun abdi teh rumah tangga jeung bapana segera Pak Ustaz kuping geunya eta ka Ustaz jamaah ayeuna mah wanian bae ongkoroning kitu ngadongengkeun ngomongkeun ge ka Ustaz mah wani ayeuna mah di ditu ieu mah di ditu kira punten jana Pak Ustaz padahal kapungkur teh pepotongan abdi teh hancur telamun abdi janten yang si eta pepotongan abdi memajang ayna usahana Pak Ustaz abdi makan hung yang bapak na teh oh teka beneran liatan tadi bere nunah nunah atan puluhan tahun gelak aja te abdi lamun abdi ngupingkan sebelah pihak kek abdi ditelepon si akang telepon panggil salah kina datang salah kina Kang iya pemajikan anjeun curhat ke abdi rumah tangga cenah puluhan tahun dan pernah diberi ngena-ngena anjeun bahkan kumaha cek salakina nah ari anjeun perasaan anjeun izin ka majlis taklim diizinin ke kaula teh supaya tata krama hade kanu jadi salaki nutupan ka gorengan jeung ka eban dina rumah tangga nah ari anjeun pangajian jiga abring-abringan jiga nu nya